warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bijami'i mahamidih kulliha ma alimtu minha wa ma lam a'lam adada khalqihi kullihim ma alimtu minhum wa ma lam a'lam wa nashhadu an la ilaha illallahul ladzi 'allamal insan ma lam ya'lam wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi khassahu Allah ta'ala bisyafa'atil uzma allati ammat kulla umam. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin rasulil a'zam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Mukarram wal Muhtaram, pimpinan PKB Cianjur, terutama di jajaran Dewan Suro Kesepuhan di Al-Khadijiyah, Al-Mukarram wal Muhtaram Ketua PKB Al-Mukarram wal Muhtaram kersana Kang Ajengan Kiai Haji Dadang Palit, oke, moderator Kang Ajis Muslimnya lagi abdi kenal sareng rerencangan ke aya Ajis Muslim aya anu non Muslim di MPC Cipanas masuk ngebatkeun abdi mau Ajis non Muslim tapi maksudna non Muslim teh sanes kafir sanes eta maksudna non Muslim teh tanpa ngaku Muslim Ajis unggul gitu kira-kira. Para ketua MWC yang hari ini saat lagi berdaulat yang saya hormati, Habib Bang yang tentang pengurus Nasdem hari ini. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah, dari berbagai pertemuan partai politik yang pernah mengundang saya, jujur saja Kang Repi satu-satunya partai politik yang membuat saya bangga. Setiap acara di sana ada bendera PKB dan NU, hanya Partai Kebangkitan Bangsa. Abdi ngaraoskeun reus masih kene aya partai politik anu daek ngibarkeun bendera NU. Sabab nu layeun mah sok sanajan ngaku anak NU keneh nu layeun ge, tapi dina acara intern partai tidak mau mengibarkan bendera NU. Itu yang membuat saya bangga menjadi PKB kultural. Abdi mah kultural kan. Nyambung karena tadi anu disampaikan ku kasepuhan di Dewan Suro NU teh kolot PKB anak mata kolot tong sok nyieun hiji kalakuan anu matak ngajadikeun anak durhaka. Jujur sependapat jeung abdi emut karena anu kantos dipapatahkeun ku Kiai Kafabih mah harus di Lirboyo. Di Lirboyo budak kiai teh disebut Gus, hampir setengah raja lah jadi Gus teh. Eueuh nu daekeun nitah bahkan ku kiai sendiri. Gus itu tadi kita ku bapakna sorangan ku kiai. Saya pernah punya bocoran dari beliau Kiai Kafabih karena alhamdulillah sudah 2 kali pernah menginap di Al-Iqtisod. Kiai kunaon di Jawa Timur kiai-kiai sepuh make tarat tutuh titah ka budakna nganu digegecek digegepek teh santri. Jawaban Kiai Kafabih itu simpel. Saya tidak mau membuat atau menyebabkan anak saya durhaka, karena ketika saya memerintahkan anak saya kemudian anak saya henteu ngawaro, maka anakku lah berarti durhaka kan jadi kolosna. Ari mitah santri mah pasti ngawaro jeung aratoheun di santri dititah ku ajengan mah mata jigana kahareup NU teu meunang tutuh titah ka PKB.
bisi durhaka bisi komo nepi ke KNU puntu benta KPKB bisi durhaka nyiar teu mere kolot amek kumaha mere pasti ngan meureun PKB nu jadi anak nu kudu ngarti kira-kira kitu sabab birrul walidain mah aluskan nu jadi kolot mah teu syarat kolot kudu alus aya rek alus mah anak kanu jadi kolot darwe jeung kealusan nyana tungtung nama tadi teh meureun silih anak ulah jadi anak durhaka kolot ulah nyieun hiji gerakan anu mata dicabutakeun budak kinten-kinten gitulah makana abdi sangat bangga sekali sekalipun mungkin dari sebagian pengurus NU tidak ada yang setuju dengan adanya bendera NU dipasang di acara intern PKB. Ya kita maklumi perbedaan pendapat. Bagi saya itu sangat bangga karena pirang-pirang aya partai politik nu daek ngibarkeun bendera NU itu. Nah, hadirin anu kuprimados titi hormat, bahwa kita sebagai warga Nahdliyin yang selalu eksis mengamalkan amaliyah Nahdliyah, kita harus pede dan merasa bangga bahwa peluang yang paling besar ahli surga itu orang NU. Peluang yang paling besar masuk NU. Naon sababna? Nu beuki tahlil, nu beuki maca tahmid, nu beuki maca tasbih lolobana NU. Mulai makan anti tahlil. Sedangkan kita tahu bersama bahwa ahlul jannah, ahli surga itu yastaghilluna kabeh oge sibuk bitahmid wa tasbih wa tahlil. Paling tidak lamun urang minang tahlil di NU minang tahlil geus aya ciri lah urang teh mirip-mirip calon ahli surga. Da ahli surga di surga teh miminangna teh yastaghilluna bitasbih wa tahmid wa tahlil. Mudah-mudahan urang cicingna dina organisasi NU ieu sehingga jadikeun ciri bahwa urang termasuk orang yang paling gede masuk surga. Amin ya rabbal alamin. Kami abdi tiasa namihan mah wa tajwid. Tadi sangat terpukau beliau tadi Kang Ajengan Dadang nyampaikan terkait masalah aya naon tadi teh sah teras usul teras kobul. Tadi Anjena menganalogikan seperti diundang Bu Presiden tadi Ajengan upami abdi mah nu simpel jauh teuing datara ka onang ieu ka istana nya nu jelas mah anu disebut kobul mah meureun papanggih jeung awewe nanyaan dikawin tara kobul nu simpel eta Ajengan. Jadi Ajengan kamu ayeuna mah teu acan kana tingkat tasawuf masih dina taraf sah keneh rugina itu Ajengan bahwa akidah ahlu sunnah wal jamaah an-nahdiyah, akidah NU tadi dibahas dengan Abah Habib kagok cenah ulah akidah NU agama NU we cenah kagok hari ini pribados aktif di medsos. Oke, alhamdulillah bidu'a nanti kesepuhan hari Rabu kemarin beribados oke diangkat ku ketua PW janten ketua lembaga Bahsul Masail di PWNU Jawa Barat. Salah satu tugas beribados anu ayeuna dibebankeun ku beliau adalah bagaimana kemudian Bahsul Masail di NU benar-benar eksis dan terasa manfaatnya, terasa gerakannya oleh masyarakat tingkat bawah. Karena gini, bahwa akidah NU sekarang bukan hanya dirongrong oleh faham-faham luar NU. Kalau Wahabi sudah jelas, Syiah sudah jelas, dan lain golongan-golongan lain sudah jelas. Saya tidak akan terlalu mempermasalahkan itu dalam pembicaraan malam ini. Salah sahiji salahna dina akidah umat, peluang yang membuka pintu kesalahan dalam akidah umat hari ini lolobana mah kiai NU kan.
salah sahijina pintu celah pintu umat nyengsar tina akidah teh salah sahijina aya narajaban. Nah kumaha kitu mineng abdi nguping ti para dai anu teu tamat ngaji, mineng abdi nguping ti para mubalik nu murni ahli mubalik tapi teu ngarti ilmu, anu nyampekeun ka masyarakat hanya sebatas ayeuna keterangan saliwat tapi begitu turun tina panggung diseret teu bisa ngajawab. Naon kan mineng nyaritakeun mubalik bahwa Nabi diisrokeun minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa teras mi'raj naik ke langit kahiji kadua katilu nepikeun ka Sidratul Muntaha pada akhirna di ditu papenah jeung Gusti Allah. Penuh dinya carita peluang itu dijadikan sebagai dalil Wahabi hari ini. Di samping dalil manehanana nyebutkeun ayat Ar-Rahmanu 'alal arsyistawa, dalil manehanana terus nyebutkeun aya hiji amat baheula ditaros ku Kangjeng Rasul, ayeuna Allah di mana Allah? Jawab eta amat fis sama. Ketika eta amat ngajawab fis sama di langit, dauhan Nabi bahwa dia amat mukmin. Itu kan dalil Wahabi. Ditamahan deui ku ceramah mubalik NU. Kanjeng Nabi mi'raj nepikeun ka Sidratul Muntaha di luhur we intina mah terus papenak jeung Allah peuh we carita sorek dinya. Atuh beginya ing saraya akidah masyarakat. Artinya apa? Mubalik teu tamat nyaritakeunana. Terus ayeuna diserang ku orang Wahabi, ditamahan dalil Ar-Rahmanu 'alal arsyistawa, ditamahan deui dijawab aina Allah, jawaban amat fis sama. Nah subhat yang semacam ini adalah tanggung jawab kita untuk menyampaikan kepada masyarakat luas, tanggung jawab kiai-kiai di kampung, tanggung jawab pesantren-pesantren, da lain tanggung jawab NU nu nepikeun ka masyarakat. Da NU mah teu boga jamaah. Maksud saya PCNU contoh di Cianjur itu tidak punya jamaah. Yang punya jamaah itu kan kiai di kampung. Yang punya jamaah itu kan pesantren. Bediona lamun di tingkat kepengurusan yang punya jamaah itu kan MWC yang paling dekat dengan masyarakat. Wah, melihat Sana. Gaya urusan ini dia dihana panggung. Nah ini, tanggung jawab inilah yang kemudian harus menjadi fokus NU ke depan, jeung PKB nu jadi anak wajib mensupport program-program semacam ini demi menjaga akidah Ahlussunnah wal Jamaah. mantap. Tanggal 26 kemarin ada Munas Aswaja garis lurus di Sukoharjo. Ada nggak sekarang? Saya tanya, kita sebagai Nahdiyin, terutama mungkin dari kalangan pengurus, ada nggak yang mengkomentari atau mungkin yang mengkanter dari hasil Munas Aswaja garis lurus yang jelas-jelas ngagogok kok ngahina ka NU? Ayat, saya dalam pengajian online sudah 2 kali membahas itu. Barisan sakit hati. Itu jelas-jelas ngagogok ka NU. Terutama saya poin terkait masalah penyebutan kafir diganti dengan non muslim. Saya ajis non muslim, saya dengan non muslim ya. Coba lihat, kita bisa lihat sama-sama di YouTube. Bahasanya begini, ada hasil Basul Masail yang keputusannya terbilang aneh, dimana dalam keputusannya mengatakan di Munas garis lurus
bahwa kita dilarang, orang Islam itu dilarang menyebut kafir terhadap orang di luar Islam. Itu satu. Loh, saya ikut munas di Banjar, siapa yang melarang? Siapa yang melarang itu siapa? Itu kan adanya di komisi maudhu'iyah, bukan di waqi'iyah. Akhirnya dari beberapa MWC, jujur, terutama dari yang sering saya komunikasi by telepon itu dengan Tanggung, Cidaun jeung Cijati, Kang ieu kumaha teh? Bener kamari teh gitu keputusan. Saya ikut munas. Keputusan tidak seperti itu. Nah, kewajiban kita sebagai nahdien itu mampu menjelaskan kepada masyarakat yang sebenarnya keputusan kemarin apa. Karena setahu saya Basul Masail Munas hasil di Banjar kemarin itu awalnya adalah lagi menstatuskan negara NKRI itu termasuk negara apa. Akhirnya diputuskanlah negara bangsa, di mana kita membangun NKRI itu sama-sama, bersama-sama lintas agama, ya Muslim, ya Kristen dan lain sebagainya, sama-sama membangun NKRI. Sehingga orang yang non muslim yang duduk di Indonesia itu kalau dimasukkan dalam takrif fikih, istilah fikih, asup karena kafir naon, eta teu asup kabeh. Dina fikih kita sering mendengar ada yang disebut kafir harbi, ada yang disebut kafir mustakman, kafir muahad, termasuk ada lagi kafir dhimmi. Di kotek tak tinimiti kita beletik nepikeun kapang badak, nah tina macem-macem naoknya kafir di urang nu asup termasuk kafir dhimmi. Karena kafir dhimmi itu adalah orang kafir yang dilindungi oleh pemerintah tapi dia harus bayar pajak. Itu kafir dhimmi. Jadi kita gak bayar pajak, dina bayar pajak pakai jemurang-murang namanya pajak. Coba tolong jadi harus diulur dulu dari benang kusut awal, sehingga oleh karena teu asup karena salah sahiji macam kafir dalam istilah fikih, terus orang yang di luar Islam yang berada di negara kesatuan Republik Indonesia itu asupna karena kafir naon. Kusabab teu asup, maka muncullah satu keputusan, dan itu selaras dengan fikih kontemporer dari Dr. Yusuf Kordowi, bahwa orang yang luar Islam yang berada di Indonesia itu termasuk mutawatin warga negara. Sarua teu rek Islam dan Kristen warga negara. Beda jeung kapungkur Kangjeng Nabi ngabangun negara Madinah. Kangjeng Nabi kapungkur ngabangun negara Madinah beserta orang-orang muslim, kemudian yang luar muslim silahkan berada di Madinah dengan catatan bayar pajak. Ya kemudian muncullah istilah dhimmi. Oleh karena teu asup bahasa kafir dhimmi, teu asup kafir muahad, teu asup mustakman, teu asup, akhirna geus ayeuna mah tong disebut kafir, sebut we atuh non muslim. Nah itu munculnya bahasa non muslim. Lain dilarang. Lain kemudian NU nepikeun ka liar kan digoreng ku minhum itu. Ganti we cenah surat al-kafirun teh jadi surat al-non-muslimun. Lah eta beuki jauh. Dan itu hanya dalam penyebutan saja, bukan dalam akidah. Ari kamari hasil munas aswaja garis lurus, saya tahu sendiri, silakan dilihat di YouTube. Awalnya dalam deskripsi masalah itu menyinggung hasil munas Basul Masail di Banjar, tapi kemudian pertanyaannya begini, bagaimana hukumnya tidak menganggap kafir terhadap orang kafir? Pertanyaannya itu, bagaimana hukumnya tidak menganggap kafir
terhadap orang kafir. Jawaban aswaja garis lurus haram, bahkan bisa sampai murtad. Atuh ada pertanyaan anak itu mah nyasahan udah nganggap kafir jadi kafir. Kita wajib menganggap bahwa kalau orang kafir ya kafir, kalau ya Islam ya Islam. Kita wajib nekatkan ya kafir, ya muslim, ya kafir, ya muslim sesuai dengan agamanya. Itu urusan menganggap, urusan akidah. Anu dibahas di Munas Banjar bukan urusan akidah, tapi terkait masalah status, penyebutan, pengungkapan saja. Akhirnya kumaha telepon di berbagai MWC. Saya masih salah satunya yang paling pertama itu Cijati jeung Cidaun dan telepon. Lain itu benar cenah NU teh teu menganggap kafir keputusan Munas Banjar teh, teu nganggap kafir jadi kafir. Eta mah lain ayeuna keputusan Munas Banjar. Di Banjar lain urusan akidah, lain urusan nganggap menganggap, hanya urusan masalah penyebutan dan urusan masalah muhadasah. Jadi sekarang kita jadi warga NU, terutama di jajaran pengurus, bahwa tantangan bukan di luar NU saja. Bahkan orang yang hari ini mengaku NU, bahkan orang yang hari ini kulturnya adalah kultur NU, entah apa yang mereka cari itu, ngobrak-ngabrik NU dengan memutarbalikan bahasa, sehingga kan ke orang awam itu akan disangka bahwa memang NU itu memutuskan jangan menganggap kafir terhadap orang kafir. Wah, itu bahaya itu. Jika di Cianjur yang mengkanter itu jujur wala fakhro baru saya, dan saya sudah 2 kali dalam seminggu ini di pengajian online meluruskan garis lurus sampai kemudian saya membuat quote itu kan jadi jangan Anda jangan lurus seperti gunting yang memisahkan, tapi jadilah jarum yang menyatukan sekalipun rada saeutik nyeri. Nah, dipakai kena Bapak Bayu pas deui wae. Depan rada nyeri saeutik meureunaan kana kolot teh, tapi kan dapat menyatukan kan. Lurus tapi memisahkan gunting eta mah mending rada saeutik lah, nyeri saeutik teh sakedeung nyerina oge meureunna waluih di cara divaksin kira-kira gitu. Kalau majikan urang ngilu. Nah itulah hadirin hadirat yang saya hormati. Jadi memang tantangan kita hari ini tadi tos dibahas terkait masalah tasawuf, dan ya saya sedikit menyinggung saja lah, tidak harus membahas masalah kira kudu ngabahas fikih jeung eta ngaji Fathul Qarib kan mungkin waktu setengah 20 menit Kang Ajis. Dan pemikiran saya adalah bahwa intinya adalah PKB dan NU itu harus bersatu, satu visi, satu misi demi untuk menyelamatkan, mempertahankan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Intinya itu. Balas kemajuan Harus bersama-sama harus bersama-sama. Bersatu mah bisa bersatu gitu. Dan alhamdulillah kita sudah punya calon yang tadi siang deklarasi digelar didukung Bu Warung Konang sareng aya di Gekrong tadi kan. Kalau pacet tadi tanya udah deklarasi teh. Alhamdulillah. Siapaan santaian. Rupina diberi bados terkedah ngabahas panjang lebar dan kita kiai unggul abdi bade ngabahas masalah fikih asa tulantun teh Kang Hadis kan ieu mah panginten pandangan abdi terkait masalah NU dan PKB yang intinya kita bersama-sama niat lillahi ta'ala lillahi kalimatillah untuk mempertahankan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Karena apa? Karena pada nyatanya hari ini rek PKB na rek NU na eueuh hiji gerakan program anu membentengi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Eueuh rek PKB na rek NU. Di mana-mana Wahabi semakin menjabut. Nawan kontribusi PKB jang ayeuna membentengi itu. Dan apa program NU hari ini yang membentengi itu? Bupati. Kira buka colongan jika di Garut hampir 80% cenah NII. Diurang bintik-bintik nah Islam beat geus loba dileles.
Nah iya kan, leles kan Islam BA kan ngahidin aja NI kan itu kan. Lah apakah kemudian kita akan Cianjur akan seperti itu? Nah inilah sebenarnya kewajiban kita sebagai partai politik anak NU dan sebagai organisasi Ahlussunnah wal Jamaah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ngatur nuhun ka pangersa